Hey! Hey! Şangıran! Uğrayın cepoçin. Siapa dia? Cepot. Bangun segitu mah kejengaran Asep. Budak gurunya. Aduh. Aitu nu tukang. Kuring dawala. Duh. Siapa cina? Ngarana ararem. Ini jauh je. Budak meren. Bangsa naon maneh deh? Manusia ya. Eh? Manusia. Wah! Kudu panjang pamatukna bangsa manuk mah. Weh, budak meureun. Haling sih, teu nyambung, teu nyambung. Haling, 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 haling. Sok tanya nu bener identitas dah, euy. Bener maneh teh bangsa manusia? Nuhun. Geus umroh. Peran atau sering kan? Oh, syukur oi. Dupi ieu di mana alutan di mana? Aing warga negara Pringgandani. Hay kitu. Tapi si maneh teu apal ieu teh kareh ka badasapun ku negara Pringgandani ieu tempat teh. Aya laguna teh jaman teh. Kumaha? Baheula kacapangan dina jaman urang kaheujeun. Galuh pakuan di zaman aing mah di zaman lamun dikersakeun kemar boga tempat omah si Cepot ulah dijadikeun RW atau RT wah balik mana nurut ah bari na oge na mitah nu kitu patut mun masyarakat tebatan ngurut bakalan ngejebian hayang di sidik-sidik mah alus awakna ceuh nasib nepi ka kieu ditamping sapajodogan Gusti nu Maha Agung hidimbi Bima hampura aing hampura kalepasan ngomong hampura padahal hati aing bahayang atuh nah mendingannya nyeri teuing Bima bener eta teh kasauran teh leres leres heuh jeung mun jeung cicing we atuh cicing pangna aing tadi nolak teh sabenerna mah aya nu diikat si eta masuk di beja-beja sama bibir atau bibir aweweun ya ipa duduan ki mah kalau terdaik we nyai bener eta teh Bima bener nyai bener pisan aduh tobat teuing hayu atuh kumaha upami bade dibantun ku kaula di sana ka karaton bade dibantun ka karaton bade dijamu mangga sabaraha urang jalmina loba Seur jaminan sabaraha hiji? 200 juta. Atuh sanagaraeun. Teu minuh sanagaraeun, pek geura akon. Kabina-bina teuing aya salira. Tobat. Kian acreuk mendingan. Ah, ngebuang. Geus kade-kade. Ngebul dari itu kebelebek naon lola naon dubillah imina syaitan haji bismillahirrahmanirrahim di cahaya una jaya di darat jaya una di calik di syirah cahaya sang ratu mut putih pemen mengapa jemi kemah mingkemah mingkemah mingkem ulah jahil ulah ganggu ah Thank you.
curikan semua fakta Gusti. Ayah naon itu? Eh tenang, eh tenang. Pindang naon? Tenang, tenang, goblok. Kendang naon? Kendang pencak. Tenang. Tenang. Ula gurung kusu. Naon keur main lang layangan? Benang eta batu imah tenang, tenang. Tenang. Apara. Hei, ulah kaget euy. Cek. Ulah kaget ieu kula ieu. Coba tepungan heula kumana tepungan heula? Mangga. Ulah lucu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Agama naon mana euy? Alhamdulillah. Heh, Islam. Wih, sami atuh punjana. Sami-sami muslim. Sami. Aduh, laras Islam. Laras geuning teh nungtun onta. Ye, kakancun itu di Saudi Arabia. Uluh, ieu atuh bari janak kacu. Nyuhunkeun bibitna ye onta. Ganti batu kuentok. Naon ah. Weh. Aya deui geuning eta. Waduh, hade jilbabna. Pajarkeun teh jilbab cenah. Karunya nya. Waduh, bangsa naon ye? Lumacak. Iye kitu anu ngababakan teh. Hei. Hei. Siangaran. Kuring cepoce. Wah. Siapa deh? Cepot. Oh. Bangun segitu maka jengaran Asep. Budak gurinya. Aduh. Aitu nu tukang. Kuring dawala. Duh. Siapa ngarana ararem. Ini jauh aja euy. Budak meureun. Bangsa naon maneh teh? Manusia ya. Heh, manusia. Wah! Kudu panjang pamatukna bangsa manuk mah. Euy heuh, budak meureun. Haling sia nyamuk teh nyamuk haling. Sok tanya nu bener identitasna euy. Bener maneh teh bangsa manusia? Muhun. Geus umroh. Perantau sering kan? Heeh, syukur euy. Dupi ieu di mana aleutan di mana? Aing warga negara Pringgandani. Hayu kitu. Tapi si maneh teu apal ieu teh kareh kabada sapun ku nagara Pringgandani ieu tempat teh. Ieu teh. Heeh. Uluh. Ulah sangeunahna sia ngajedog di dieu. Nepi ka nganggap remeh, nganggap sepele sia ka pamarentahan nagara Pringgandani. Pake aing ngaran-ngaran manusia anu iman takwa ka pangeran mah. Tata krama teh sopan santun ramah tamah DP hanap asor. Unur kudu katingali punuk datang kudu katingali tarang. Mipit amit ngala menta nete tarajen insyaq kamalan nungtik lari mapai bukti nyukcuruk walungan mapai wahangan mipit amit ngala menta landung kandungan lahir aisan ipis lapis kana tapa bang hus ah hus ah batik bang tik bang tik tik pro tik tik pro sebab bodong siapa boko hartos tau hidup ya. Karunya. Kitu bisi teh apa? Ya atuh hapunten we. Oh, hampura, sabab ieu teh mana teh geus lila jadi dieu teh.
Ya. Aing jaho itu di Lebak teh aya tunggul jagong. Aing kitu maneh teh di ditu geus umur jagong. Jagong geus kaala deui aya bebeja ka aing. Heh. Aya mere. Aya kaingetan satolol mah. Nengah nengah henteu sia teh. Hare-hare sia. Ngagade ngagade lain. Cing make polo. Sumuhun da teterang itu manawi teh teu aya anu kagunganna itu. Wayahna dari detik sekarang lu satu rombongan pergi. Kalau bisa dari mulai sekarang anda-anda semua harus melalang pret. Lain seuri goblok. Dina si aing. Lain marukana meureun aing ngabodor. Aing teh itu serius. Bukan heureuy aing teh. Ya mohon maaf aja. Entong mohon maaf, mohon maaf. Pokoknya dari saat sekarang pergi. Jadi kumaha teh? Iya. Dek init moal. Ya kumaha dundungan kuring atuh? Heh. Kumaha dundungan kuring? Lu punya majikan. Iya aya sih. Coba panggil ke sini. Panggil cepat. Cepat. Keras Kang. Umur atuh, calukan dundungan ka dikitu. Dundungan ieu aya bogana kitu ngamek. Juragan Arjuna wae, heuh. Jadi henteu meureun salamar oge maneh teh boga izin di dieu tempat kababakan teh. Henteu dah. Berarti maneh teh ilegal. Heh. Teu sah bebe. Lamun boga kikitir goreng. Yeuh. Wayahna maneh kudu nyingkah teh tempat usir-usir, lain jempe wae. Tita tadi aing teh ngomong teh, budeg. Heh, tita tadi. Ih, lalaki teh teh lain awewe. Aduh, ampun. Datang nira tangar demen. Datang nira tangar demen. Ewa pakulingan rana. Tengening. Juragan. Ya. Aya naon denawa-denawa. Syahajin ngaran kaula teh Janaka. Syaha Janaka teu make Sunda. Henteu. Oh, yo. Janaka Sunda maksudna meureun. Geus areueuh nya si Utun si Engkok. Aya kulili eneh. Ngaranna Janaka. Janaka. Ai itu abdi Janool. Anu ieu Harun ngaranna. Anu itu Udin. Ngaran teh arane. Ih, Pugu Janaka. Jeung Janool yeuh Udin mah geuteu. Pugu manehna jauh teu kadenge. Ya. Janaka. Kaula dina waktu ayeuna sakula wedet anu aya di laneuh nu keur ngababakan wayahna nyingkah teu nyingkah alamat Cilaka maneh bakal ngaringkuk dina obang. Hah? Warga negara mana tadina? Kaula teh nyeta jelema keur sakaparan-paran hirup ka dungsang-dungsang teu puguh tujuan. Komo kitu? Abe pikanya aheun batur heung taliti tanyakeun ieu nu saha mana nu bogana dek diidinan dek henteu ai hade ku omong goreng ku omong mah meureun ngeunah ka aingna hayo da moal meuli basa mah deuleu nyingkah maneh itu pepelakan teh karek saminggu dek saminggu dek sabulan sabodo teuing. Lain hak maneh. Bawang beureum teh karek
kaulah teh bade nyuhunkeun widi we sajadina itu tutuwuhan anu dipelakeun balik. Dipaehan ku aing. Lain sepot. Ai ka kaula nepi ka nyebut ras-rasan ai manehna. Ya tak kitu da hirup di dunya mah sarwana jelema mah sudah. Dipikirkeun kana kitu na mun manehna ge tetep ada nangan duit teh. Heeh, tetep ada bae leuwih. Da lamun buka keur nyogok mah ku aing dibere. Dibere menyingkah. Da dibere menyingkah teh mah teu popolotot teuing. Hmm. Oh, pemasukan. Hayo nyingkah. Anjeun ulah ngaganggu ka kaula. Lamun anjeun ngaganggu kaula dina harti bakal aya mamala anu teu hade ka diri sampean. Lu ngancam lu? Hah? Wah, bah ribut ye, bebeja aing. Cepot, lan. Siapkeun tenaga pikiran bisi ribut, saeran. Si Dawala bejaan cenah laporan ka Kakang Bima, saeran. Tenang. Coba. Naon? Bener tegara, tega pati, tega. Ayo ajimulati tegar ya. Alingpot, wabi. Lain hiji cing inget bisi urang kajebak kabongohan. Waspada permana tinggal. Saya. Ini surawung ini alus. Pajar aing bini surawung cina. Aduh, muni gomplok surawung teh diri bonding. Wih, iya up. Ya, siap. Benyang, siap. Iya. Nah. Eh, tuh. Aduh. Syok sia. Mening nyingkah ti ieu tempat ti mening di podaran ku aing. Ha? Itu awewe tingali awewe muni geulis. Mana? Mana? Tuh. Eueuh. Hilin awewe. Lain tang kacau cuma ku angin. Aisyah. Katipu aing. Katipu juga teh diri. Aduh ampun. Hei. Naon? Kadieu. Kadieu we didinya. Kadieu surawung. Kena dedengkot nepi ka urat syaraf hirup urat urut teh naon sia teh mana we teh daya dunungan urang abdi teh lu ngagidi ge ngabantu ieu heula urang dek naon wadah ngiring nemak atuh tuh mana. Wah, wow, itu kulan di Sukabumi itu. Ayam pelung. Kulan tara-tara di sada, sabet teh kau di huluna. Ayam mana? Sanes, anu sanes. Ayam jami kulan nyung eta tataro sigapi ceking kumaha cara-carana cenah supaya hayam abdi supaya di sada. Kita ayo cinta kukuring ayo terisya dakwa emangnya dipuncit kopi teh. Dan teh ada je jalan itu. Ya aku manehna daging nak, abdi huluna. Lubogana mengharap ngarep eh. Bisa maneh nemakna. Tiasa ti eyang atin di Sukabumi. Nya sok atuh ka itu. Lihat di ditu nemakna saya. Sok aja gerasa sila jadi dua. Dawala healing Dawala ieu Bambang Sumantri
teu. Sing Raden, Raden Putra Bang Bang Aling Dharma ing nya. Nya. Aing nu boga lalakon dina lalampahan misteri Gunung Merapi. Halah. Modar ku aing buta kitu mah tinggal ikeun eh. Tong yang syarikan sia. Ari aing gagal teh. Manehna ngetan datang hidup. Tah kitu mata kudu ngaliwatan pendidikan formil teh oge. Oh, da naon ge kudu belajar. Heh? Belajar latihan. Numatak mi HP ka barudak-barudak rodek sarakola. Oh, sarakola ulah bodo mun akang. Heeh. Samungkeun antara teori jeung otodidak. Nyata eta pengalaman. Heh? Pengalaman. Heeh, sagala rupa oge da kudu bareng atuh. Formal jeung pengalaman. Kitu. Lain hare-hare wae. Lain hare-hare wae hirup teh. Buktina pan dewek ngan gagal we jeung gagal hirup teh. Heeh. Atuh da uyuhan sakola ge henteu. Uyuhan tapi ku kitu teh mah sakola ge henteu. Tapi dia akan ngeriuh ya gini. Yang panggilan akan. Alhamdulillah. Nuhun gini juragan agung. Diukut. Lan. Diuk. Saya. Alah. Mata kamu ngehiji gini juragan Bima cek itu yang sesuak. Coba disentak. Coba disentak. Jadi gue tengar kalongan. Duh. Semah kapi hatur agung. Diuk. Nguningakeun kulan di sarobot bangsa naon teteh? Nguningakeun Kang. Naon? Kumaha salamet, Jang? Salamet. Pangersa, pangulaan. Salamet, Kang. Nuhun, nuhun. Salamet, Pak. Alhamdulillah, Pak. Gening nguningakeun ieu tempat teh aya nu ngaku. Aya nu ngaku. Teu pino. Pajarkeun teh ieu tempat teh kareh ka panasapon ku nagara Pringgandani. Nepi ka Jang Saraki ieu sekeseler Pandu Dewanata di Lejang. Kadung sang dung sang. Rebut kakawasaan rebutan. Bari putra raja. Heeh. Ku nafsu mah kitu nya. Jeung eta deui soal pangkat. Batur mah kadulur oge nepi ka tega selisiku paduli dulur ka jejeg. Murukana reklana mun padahal pangarti nu jadi ciri kagagahan anu rongkah kapangkatan anu dipiwegah eta helas kabeh eueuh paedahna tanpa hirup dibarengan ku kaimanan jeung ketakwaan nya dawala rupina teh kitu euy murukana teh leuhung we geus bisa ngomong nepi ka pabadinya ieu mikir tuh euy dewek teh geus kolot euy ah mun dina waktu mah dewek teh teh geus magrib. Mun panon poe mah tere surup. Pek pikir ku sia. Deka mere spirit teh ka barudak mora. Supaya leuwih dironjatkeun. Kasinian urang teh heueuh. Cukolot teh mah baheula geuning kudu ngindung ka waktu mi bapa ka jaman aya ku dewek aya mah geus tinggaleun geuning euy. Ulah. Da kitu urang teh hirup teh kudu bisa ngigelan jaipongan. Jaman ah mah nya tempat Iih kudu diigelan. Eta mah jaman atuh, ieu mah jaman. Aya laguna teh teh jaman teh. Kumaha? Baheula kacapangan dina jaman. Urang kaheujeun. Galuh pakuan. Di jaman aing mah. Lain jaman. Lamun dikersakeun kemar boga tempat Oma si Cepot ulah dijadikeun RW atau RT. Wah balik. Mana
Ah, mari na oge na. Mitah nu kitu patut nun. Manurut masyarakat teh batan ngurut bakalan ngejebian. Aya aleutan denawa, yakin eta teh rupina patugas Pringgandani. Mung eta teh kula teu acan ka hartos. Karti kumaha? Nah, eta teh Priyogi Panyogok ti urang acana pileres-leres patugas ti karaton. Aya kitu. Kuah sakitu mugia we urang sadayana urang milarian deui tempat. Aya eta pangnangarugrug naon? Maksa kudu nyingkah ayeuna. Kudu nyingkah ayeuna. Teu pino. Sorak kana lah dia. Kebong, kebong. Gan, gan. Jiga. Jiga tos anjang, palang siang deuleu. Buru-buru bapa nyumput ka cuh. Bapa mah mau bisa lompat ti heula ka cuh ti heula. Tuh. Aya aneh. Bapa mah nyumput di nu iuh ge moal ka ciri da poe ka cuh jig. Kade sing hati-hati deuleu jang. Jiga re. Badek kitu badek kieu ge hoyong nyaksa jiga. Ayo pon buru-buru. Singkah kitu. Init. Lah, init. Jaga inung aing si Babu Kunti. Ra. Jaga sawala. Kek sawios ku abdi we dijaga agan mah kedah inung nyarengan bilih kumaha onam. Saha nu laporan ge? Ya init, init. Sumuhun. Lain da di sidik-sidik mah alus awakna teh. Nasib nepi ka kieu ditamping sapajodogan Gusti nu Maha Agung. Hidimbi. Bima. Hampura aing hampura. Kalepasan ngomong hampura padahal hate aing bahaya. Atuhna, mendingan nyeri teuing Bima. Bener eta teh kasauran teh. Leres. Leres heuh. Jeung mah mun dicirikeun we atuh cicing. Pangna aing tadi nolak teh sabenerna mah aya nu diikat. Si eta mah sok dibeja-beja. Sama bibir atau bibir aweweun. Ya, ipa duduan ni kima kalau terdaik we nyai. Bener eta teh Bima. Bener nyai. Bener pisan. Aduh, tobat teuing. Hayu atuh kumaha upami bade dibantun ku kaula di sana ka karaton. Bade dibantun ka karaton bade dijamu mangga sabara urang jalmina. Loba. Seur jaminan sabara hiji? 200 juta. Atuh sanagaraeun. Teu mino sanagaraeun, pek geura akon. Kabina-bina teuing aya salira. Tobat. Di mana? Di mana di mana? Na manduka. Aibnya nyaritakeun apa? Apa? Apa naonana sia teh? Abdi mah apa? Teh kana nu apaleun. Oh jadi aya nu apaleun. Aya kulan saha? Aya di dieu. Lamun nuduhkeun ka aing sia ku aing di kadek cok. Tenyokeun aing mah. Iya. Nya ge sia hareupeun bapa ku aing mah hareupeun dudungan ku aing dari pencit kuriling sia. Pakat kesieun. Ya bedog mah di abdi. Gan gan gan. Ya bilih nuduh ka abdi, abdi mah demi Allah sing diceket juring. Sok sumpah ukulan Quran abdi teh terang. Naik irung segede MR jadi aya nu apaleun? Aya nu apaleun persis. Lamun teu nak teu ngaku teu heulan pagan. Alah, ya. Gaya ngisi ge kita ieu. Sok luas si monyong mah teh. Teuing sia eta mah. Nyilakakeun baturna teh. Luas eta benar. Di mana jelemana? Ah, teu kedah di pilarian aya di dieu kantunya lukan. Ada
dengan hati itu. Ya Allah mana yang udut? Lah. Tah tebeki udut. Geus seureuh. Eh, cete, ya Allah. Dewek boga cengcelengan, ya Allah. Bisa rek dipura. Geus 7 kali 5000 5000 euy. Dieusianana ge. Dipura kosong. Cengcelengan. Kira sok 7 kali kali 5000 samalah da ulah. Oh, 1,5 juta meureun. Mah nya, heeh. Ah. Ah mah dibikeun ah. Lebar gede mah meureun. Eta gede juta. Gede, gede teuing meureun. Heeh. Lebar. Gede juta na meureun teh. Ku si gareng disebutkeun yang celengan ge euy. Ai 5000 ku 7 kali nunda teh heueuh sajeuna. Leuwih bisa jadi nya. Leungit kita cengcelengan lagi euy. Saha nu apaleun ulah? Nu apaleun? La. Pun bapa ulah. Uluh. Tah nya, anu apaleun teh ieu tah. Ya keun antem jadi kekeyek euy. Biasa ngedoraka jeung wala teh. Biasa ngemplong. Bapa maneh apaleun wala? Sumun tadi nyaritakeun teu bingi biasan. Paksa. Aisyah, naon Aisyah teh? Tong disumpuh-sumpuh teh teu dunjungan teu bingung. Mun teu benang dipaksa dijeburkeun ka cai. Lamun teu benang dipaksa dijeburkeun ka cai. Cuma aki-aki kitu mah nyukutkeun elmu. Bener eta teh dawala sing jeger mah dongengna. Ai dongengna mah kapungkur. Teh gerbudak. Abdi wangsul ngarona aya nu gegeleneungan. Si horeng diintip teh pun bapa sareng emak duaan di kamar. Nya, si eta mah tega ngintip kolot. Murukana moal doraka hese ngara syarat eta dileu. Ai gegeleneungan teh pun bapa teh sareng emak mayunan cempor. Bari muka kitab gigireun ucing. Nya digigireun ucing. Tuluy. Ma, cenah ieu tingali tah ieu buku ieu. Buku ieu teh aya tulisan-tulisan nya eta tempat-tempat harta karun. Situs. Ta ieu cenah ta anu ka kuping teh tadi ti agan. Naon abdi ge inget. Make jeung aya kereta emas, kereta binarom. Aya papajangan emas. Aya muning. Aya muning eta teh kacarioskeun. Tak kitu. Tasaur pun bapa teh harita waktos sareng emak, tak ieu teh cenah di mana dunungan urang. Bade diistrenan nikah iya urang pake gitu oge lamun dipunut bener sia iraha tete sia teh tong sok gitu ayah murang 30 tahun ka tukang mah dunungan keur bingung bener daula bar ulah yan laras nun dawala oh. Nuhun dawala sawang suna kula kadeler sia ini sokot hayang naon mane motor mio ya beres ala nya kapungkur abi ge pahlawan keberangan aya wae. Aya wae pahlawan keberangan nya. Heeh. Beres ye. Tah ieu sareng abdi we gan. Ye. Lah naon pangampikeun leubeuk. Pan
matur mah anjing. Nah, atuh buuk mah antep we cenah ngencar. Yes, ulah. Khawatir naha? Nyaah aing mah kabuuk teh. Resep nempo beungeutna. Ika jiga saka. Asa nempo popotongan. Asa nempo sieun pikeur. Resep cereulekna. Cureuleuk. Resep kan lelekna. Lah. Resep buuk dewek mengelea. Dipanggil jeung aing. Resep dikasih. Oh, Allah. Dikasih peueut. Ini. Ka hayangan sok pas papajangan. Teu pidoda mah. Pada-pada lumampah mah. Aing rek tepungan dewa. Mangga sarang we sarang si Abdi. Abdi mah bade langsung ge ngabelesat ka sawarga Maniloka. Bade dedeuhus ka dewa nya eta syakur anu diperdih tadi ku Gusti Mayang Arum mangga cenah dijajapkeun ku urang sawarga dina waktosna ya nuhun man bar pot tuturkeun aing geuning nyokot munding mah wetaneun waringin pitu sae tuturkeun wah moal katuturkeun da saara mangga we agan dipayun tara bari jajan teh jelema teh Gatot Kaca kaul ka Paman Arjuna. Sanajan kabawa ku jelema 1000 dek dibantun diangkat ku sorangan wae. Mangga teu langkung gagal. Dewek meureun dek pebeja heula ka tatangga bisi inung siling datang ti pasar jeung si Gareng. Dewek meunang tugas dadakan we. Nyae Pak Abdi geuning ngapih keneh lah aya manuk entong. Heeh, sok aja. Soang. Soang tuh. Soang di mana sih teh? Heuh, soang saha urang ngapikeun. Edan. Ini tuh. Ya. Sarumanget pisan euy. Ya wargi-wargina kuat euy. Juragan Gatot Kaca. Ya sareng ramana nepi ka sumanget. Pakaulanana oge jelema 1000. Sumuhun. Dek dielehkeun ku manehna. Eta. Lain eleh gelut tapi papajangan emas biasana kabawa ku jelema 1000 ieu mah kunya lira. Jadi 1000 tanaga jelema teh ku sorangan. Gining temanya kan? Wah, tapi kaki itu tak kulang tandur mah. Juragan Bima eta rayi narek nikah Juragan Arjuna nepi ka moal balik aing saingga kareta Binarong can ka bawah. Sumohon, nepi ka sumangat kulan. Luar biasa. Sumohon, wajib dicontoh teh ku urang kulan. Nuturkeun Juragan Bima yakin moal kaberi. Moal. Da puguh leumpang manehna mah 10 lengkah aing salengkah manehna. Salengkah ka mae wae jauh tinggalina lagi ka. Ah, dek ngasoh heula we di desa gedeung nya. Mending. Heeh, dina jaman ki wae kadé ka pesedek-sedek kieu ye duh. Nya Kang duh. Unggal di dieu kieu. Nya unggal di dieu kieu we ye da heuh da puguh tempat na kieu. Tempat na kira-kira. Nya tawis micinta kana kasenian urang seni Sunda wayang golek. Nya ngan ka dewe dina pasedek-sedek kieu teh sok dipake ka sempetan ku copet. Iya. Sok aya wae dina wayang meta. Mode dewek ning. Naon Kang? Oh di Bandung itu teh di alun-alun ka Padalarang teh sok aya Damri. Oh Damri, bus kota teh. Loba teh copet. Loba teh teuih. Awewe di copetna teh. Awewe geunya. Ari dewek kabeneran naek dewek teh pinuh beus Damri teh. Ya. Kieu we ngajajar ta mararuntang. Ha? Bari nangtung muntang. Teu nyaho aya awewe nyopet kana saku aing, jo bulubus we. Teu nyaho sapatu aing tobros. Eh saku. Saku aing tobros. Coek. Jokap teh kana bobogaan aing marukana HP. Eta ge kadenge ku aing ku kulutus copet teh. Nah, cenah HP teh hipu. Geunya cenah HP teh. Wah, didengkeke ku aing leungeunna eta copet. Tep. Sok sia.
ku aing mending dicorowokeun sia copet mending cook. Atuh ngeuna we aing kepada larang teh kewe ti bura aduh. Benar kan? Teu bisa turun harita teh leuleus. Eta kadeuleuh copet awewena leungeuna kekepret we. Kekepret. Bari diulaskeun kana baju supir. Alah, ampun. Kang. Euy. Lain bieu Pak Haji Adang ngarewol. Pak Haji Adang kumaha cenah? Cenah eta ka Kang Cepot Polostomo cenah kitu naik. Polostomo? Naik oh, tenang, tenang. Alah. Ya kana ke kutu rompet. Polos tomo naik gaji. Naik gebo. Alah. Alah. Aya ku bagja peuting ieu urang sarerea nya. Mudah-mudahan nu nonton, nu ditonton, nu ijalan sadayana cing paranjang umur. Amin. Cing gerede milik. Amin. Ieu anu hajat teh timimiti. Bapak hajat nepi ka putra-putrana kabeh haji ieu panganten oge haja. Haja. Bayangkeun atuh anu nonton sadayana mudah-mudahan cing jadi haji. Amin. Nya. Amin. Amin. Alah. Borokan teh. Heeh. Salah rai-raina teh tos haji akang atuh da. Rai-raina. Oh. Ah, haji wungkul bagja peuting ieu aing ngomong lah. Haji Baran aya. Iya. Haji Nugraha aya murukan teh Pak Haji Erwin, Pak Haji Dodi rai-raina. Pak Pak si Kasep anu meuli truk dewek ning aya Haji Giri Harja 3 ye. Laras. Heeh. Murukan teh Pak Haji Adi. Polos tomo nya euy. Heeh, naik ge bo. Itu kakarek tepung da si eta siate geus ka sohor guyur. Isin ku Pak Haji Erwin atuh dia duh kurang sawilah teh teh belenggu eh dicontohan ka rumah tetua dadeng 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 tuh gandrung dudang dudin Hei. Cok. Sok. Betah. Ugu da aing teh amulan ngeblong. Deuh.
Jerwin. Ha ha ha!
sakitu kapaja dampok sakitu kapaja duit kapapa haja kasalanan orang bodoh kau tiakrak kembang ayah ayah gerakan gitu akan jelas napas itu ada obat tinggudut jadi weponok napas lain obat tinggudut yang obat yang merek udut sakitu kekang masih ayah tak kekang anu penting mah olahraga kau sunuk cita-cita laksana bari akang olahraga dede. Ulah ditagih ku wargi ulah dipenta ku baraya kantun mulus banglus gemleng katu selamat amin amin doa nu pamungkasna barokallahu laka wa barokallaika wa jamaa bainakum fi khair amin amin ya Allah ya robba alamin jamaah ya alah ya kang dek nyokot muning euy oh kang bari ka itu nyarak muning teh jurang Arjuna bade nikah nya sok atuh sing salamet nya sing salamet di perjalanan ya assalamualaikum waalaikumsalam kang eh oh hey everybody come here okay yes okay. Mana dengan membawa budak we. Naon? Eh ka mana-mana dengan membawa budak atuh. Oh, nya kitu atuh da ieu budak teh aya ditinggalkeun di imah pasea wae jeung anak kucing. Pikeun ka indungna atuh. Ha? Pikeun ka indungna. Pan maot indungna teh. Na maot, na maot kunaon? Ha? Maot kunaon? Keur ngaramet ka bentar gelap. Ai budakna mah alus gomplok. Picantikeun eta budak bukna gomplok. Apa? Apa? Naon? Apa? Naon? Ieu teh di mana mun di Johor Jami apa? Tuh. Ieu teh di naon teh? Bojongwaru. Bojongwaru.
di Bapak Haji Saepudin. Bapak Haji Saepudin. Hari ai jalan harupati bulan mana, Pak? Eta belah kulon. Ka itu ka buka kulon ka kaler. Orokan. Aya na ujang hancurkeun ka nya hayang raraja bola, Pak. Engke mun aya persi. Eueuh ayeuna mah eueuh da Ciputing. Kerbo aya deui. Persib. Ai Persib elehan nya Pak nya. Elehan Persib teh jar. Pantesna mah aya jadi tuan rumah mah atuh menang-menang dua siki atuhnya Pak. Atuh hiji ge lu. Heuh kahayang mah. Aya hese beureun kumaha. Da teu gampil mah. Apa? Naon? Ujang pangulikeun baju apa? Tiriseun. Ah, boga duit di mana jang? Menta ka Pak Haji Asep Wahyu. Eta ka Pak Haji Asep Wahyu atuh. Kadinya ka Papa Haji Adang bin Haji Ali kayaknya. Idinya mah pakaian wanita, pakaian pria. Nyungkeun atuh ka Pak Haji Adang. Hayang lepis ujang. Duh, meni ku keukeut atuh. Oke ka Pak Asep Wahyu nya. Jeung ka Pak Haji Umar urang menta. Eta teh bos lepis eta teh. Eta teh aya abah mah ka wawuhan loba aya anak jadi bajuan. Mun urang mah mang mentakeun atuh. Mang mentakeun abah. Heueung geus tenang lah. Da moal burung masihan atuh. Moal burung mere. Abah. Naon? Abah ujang hayang disunatan mah. Eta ka padede atuh hayang disunatan mah. Ka padede rumah sakit Cibaba tukang sunat. Apaan abah wawu jeung Pak Dede pepatah tukang sunat bah? Di rumah sakit si Babat. Era cukup si Neng atos digusaran si Neng mah. Ujang hayang digusaran bah? Siapa di sunatan yang digusaran? Dala laki atau? Kaya Kangjeng Nabi Ibrahim ke Yusua 80 tahun langkung. Mana yang masa ratus tilu atau disunatan? Nah, ujang mah yang budak kene disunatan nana. Arah nang? Kek gus gede. Gus gede. Gus umur 80 tahun. Apa nabah nang maut beren? Oh, ni cawe kabatur. Kabatur atau masa? Atau bagesel-gesel kena awi. Penting mah buntung ya tuh. Apa? Naon sababna? Ata ai riwayat na Kangjeng Nabi Ibrahim mah 80 tahun langkung ayeuna baru da kene disunatan teh naon sababna? Aduh eta nanyakeun budak nepi ka kitu. Abeh cereh cageur. Hayang apa bareng? Abeh cereh cageur mah. Kolot geus sarua we mah. Hayu kolot oge meureun sarua we cereh cageur mah aya di obatan. Ih, ai budak kene mah uduh kene babari nyambung deui. Uduh. Ai geus kolot mah lila cageur. Seperti umur ayeuna geus 40 tahun tuluy disunatan. Iya. Tah geus saminggu teh karek kumapur teh ulin ka jalan aya awewe katempo bujurna teh ngagitek jopu deg-deg we. Tuh renyah deui teh Jang. Jadi hese cageur. Hese cageur. Da gede ka hayang sia eta mah. Komo lalajo dangdut kitu. Komo ningali kuta. Atawa meureunan karek saminggu meureun tuluy lalajo dangdut aya awewe nu budak kitek jo pelegeng we. Pudeg-deg teh jerenyah deui. Wah, ira cageurna ira dipakena atuh. Korna sok dipake ai nu kitu mah. Ih. Eta ningali kuta. Geus ke geus umur 30 taun nyaho. Dipake naon mah? Ah, pokona nyaho engke ge. Ulah katutuluyan main bola. Bisi ningali, bisi ningali kutang si Nyimas. Iya. Apa? Naon? Iya, ujang ayang disunatan wah. Ke tenang lah. Ayo geus boga duit. Da lain ku duit disunatan mah ku peso. Apaan meureun aing teh kudu nitah. Para disunat teh kudu ka ahlina tuluy kudu mayar. Atuh ku abah korotna. Teu becus. Diajar atuh geus kolot kitu mun eueuh ka becus. Paingan sangsara wae maneh teh atuh bah. Nah, ka kolot. Heeh, eta mah. Megadeuk ka gablak. Ya bahnya. Ari mah teh ka mun nya bah. Maot. Hayu maot teh naon?
mau teh dicanda ku Aloh. Oh jadi Aloh bogoheun ka emak. Nah sia teh bisa jajarkeun jeung supir. Lain bogoheun da nu kagunganana. Urukan Aloh teh RW geus itu. Ari, ari ayeuna tuh urang ka Aloh atuh yeuh. Naon? Ah, yang panggil jeung emak. Aloh mah teu buku cicingna. Sia teh kabina-bina teuing ngomong teh. Aloh teh di kulon. Teh di kulon, di wetan. Teh di wetan. Atuh di kidul. Teh di kidul. Di kaler. Teh di kaler. Di luhur. Teh di luhur. Di handap. Teh di handap. Atuh nanaonan Aloh teh di kituanya. Ini ngaran teh sangsara apa? Hese bingung anu neangan atuh. Heuh teu boga alam. Si beleguh abong bebenyit. Bisa jajarkeun jeung manusia. Dina kataranganna ge deuleutong mikiran aing cenah sia mah. Ka urang ge teh. Heuh. Moal nyaho pikiran makhluk aing we. Sararea teu be. Urang mah urang mikiran reungit oge tuh batur balaleunghar. Reungit. Heuh. Apa eta aya nu cecok nu muru bagong lain? Lain eta teh nu pasedek-sedek. Bapada ayang dihareup. Apa? Naon? Apa? Naon? Naon cenah teh meuli calebeng? Ujang hayang motor, ba. Ah. Nah, sia teh meuli lahuta teuing ka hayang teh. Kaya kos jelema beunghar. Atuh sing sia teh hayang balon atuh da budak kene. Baju geus teu kabeuli. Balon-balon ning bareto geus sok dipake ku Abah. Naon teh? Ditiup ku ujang ulah. Kondom eta mah beuleuh. Kondom. Da eta nu naha di mana wae atuh. Nu na kondom na palang dada butuh kapake. Iya. Apa? Naon? Hayang motor mah. Sia teh geus kudu geus gede teh 17 taun ka luhur pe. Kudu boga SIM naon? Hayang motor. Duit di mana aing? Buru-buru Abah ngiridit Abah. Ngiridit uang muka di mana goblok sia teh? Abah. Naon? Buru-buru Abah. Gablek duit di mana siapa gua motor teh kurupu. Kurukan per. Hey. Hey. Naon basa? Naon teteh sia murucut kana tongong aing? Kita tadi aing ngomong teh hayang motor teh. Ih, hayang modal murunya budak teh. Atuh naha sia nyebut ngiridit bae teh? Iya beteng uy ngiridit. Nyaligit goblok sia teh. Nyaligit. Alah tongong aing ka podol. Lawak ka cai kitu. Dari mari dari aya kau teh Krishna teh ngomong teh muni hohoa ngomong teh muni hohoa Indonesia kena patokan siya mah umay nge aduh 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 ay sapi keresahin na ang gusi tenang tenang tiara pa dulu nga tiga suama kapakan. Harap padulungan teh ka sumah makan-makan. Lain-lain
Bang Jadi ini. Eta leumpah di. Nah, hancurkeun sumpah bakti Gusti. Aya naon ieu teh? Eh, tenang. Hah? Tenang. Pindang naon? Tenang. Tenang, goblok. Kendang naon? Kendang penca. Tenang. Tenang. Ula gurung kusu. Kuna naon keur main lang layangan? Benang eta mah teu imah tenang, tenang. Tenang. Apara. Aya naon kelanan-kelanan? Hah? Kelanan tenang-tenang heula. Oh, naonnya teh? Sia diuk. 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 Hah? Diuk. Tuh, dengekeun diuk cenah. Saha Gusti? Naon? Nu maot. Jauh-jauh cerita tuh. Diuk lain maot belegok. Hah? Diuk. Naon panyawatnya? Saha nu maot goblok? Itu cina maot, urang mana maot? Nah, Gusti teu ngabejaan ka abdi. Nah, saha nu maot tuh dengekeun. Naon panyawatnya? Teu maot. Hah? Teu maot tuh dengekeun. Di mana dikuburna teh teh? Teu maot aji. Nah, ai mane amak-amakan? Teu maot. Heuh, naon panyawatna? Aya keneh. Liver. Coba si eta mah. Da enteng atuh penyakit liver mah ku tutut. Heeh, nyaho aing oge panyakit mah. Ieu mah daeun nu maot, ku tutut. Asa daek leukeun ku eta. Teu kudu make jeung biaya asa daek newak, ngan newakna ulah dibom. Kari nyokot. Eueuh nu maot, goblok, eueuh nu maot. Heeh, ku tutut. Kade ulah ngalana teh ulah digiringkeun. Da eta mah kari nyokot. Eueuh nu maot, goblok. Kari nyokot. Ulah dikepung ngala tutut mah. Bahaya dikepung ku tutut mah murukan teh jola leungit teh teh. Ku sorangan kari nyokot tanda. Eueuh nu maot, heeh ku tutut. Sadiakeun ye boboko lantang. Keur wadahna. Ngeuh-ngeuh diuk, heh, diuk ku tutut. Da moal ngagarapak tutut mah. Beda jeung newak hayam. Beda jeung newak hayam. Jadi maot teh livernya ngeuh teu maot da. Heh ku tutut. Ngeuh diuk. Oh atuh pantes sia mah nepi ka maot aya ku tai mah. Anjing. Kawina-wina teuing sia teh diuk. Ditukang atuh. Heh? Ditukang. Naon? Ditukang. Please sit behind. Wow, please sit behind. No. Belakang, antri. Sorry. Thank you.
Hancurkan si mah baktos nun kututut lain kumakan deng kututut kututut kumakan deng enak jadi kurang sing percantan untuk kututut ku cacing maka gusti naon anu badan dilisan kenceng aja naon yaitu kulan gusti cik aya anu bakal dicaritakeun ku ngaing ari soalna mah kitu pokona dina jangeut ayeuna mah keun we ku ieu naon naon oge di mana-mana salira bade syukuran ka dieukeun oh beda urang perasaan nyanyi nak gua abdi naon mana bisa nyanyi gitu sakedik sakedik oh percantan percantan kumaha nyanyi nak hei seniman kututut kututut siya tenah makanya ku seniman kututut tuh sebenarnya mah kadenge mun sia eutik bisa kadenge mun teteh awar-awar ngadupa kana ceurina penting tadi aing ngimpi ngimpi naon gusti ngimpi naon ngimpi naon heh heh ngimpi naon teh ka hati mun cewek we are here ari halis ngimpi karagragan bulan sapasi aduh raus eta mah lagu nage bulan siapa sih nu aya di Singapura jauh-jauh bulan siapa sih di dia asuk aja halo wabar tak air agrak nate kana lahunan tak gede dulu malah kitu keur merong aing lah ka dina lahunan aya bulan sapasi atuna hajo datang we bintang dua celek dina tak-tak aing eta bintang jeung naon tah impian mode kitu tutut bade dikulub bade digoreng daraos atuh cager tali perte nikeuleuh teh kasih ieu ye ai saurna mah gusti bakal naik harkat darajat bakal naik wibawa numutkeun dina paririmon ditempo teh dina paca pece eces dina paca pici sidik bakal naik harkat darajat muhun atena pisari rata bakal naik delman naik darajat naik delman naik naon naik delman naik darajat kuturut ayah ke kota naik dina istimewa kududuk di muka teknong teknong dok teknong nabina-bina teuing sia teh boga dak buah teh kana roces manja sia kudu ku keong tutus kumana deung ka ieu ye anu matak wayahna sararea bisi ieu mah bisi bisi ke kahareup aing naik darajat bisi naik pangkat mangih milik wayahna maneh sarerea tuturkeun langkah paripolah aing sanajan urang wujud dieu awak buta diri teureuhing resepsi bener tapi urang teh kapandeung dididik ku ngapoe aing teh nya eta keur diajar ngudag ilmu insan kamil mukamil nya eta sampurna dina jeroning sampurna urang teh kagolongan jin boh di jin boh di manusia dua-dua
aya jin Islam jeung aya manusia Islam. Aya manusia kafir, aya jin kafir. Aya tak urang teh hayang ibadah hayang mulus rahayu aya dituturkeun teh pan urang teh ka manusia. Ngimam teh manusia-manusia anu arariman. Inuk teh ka dinya. Manusia. Geusi abdi mah dugi ka dangat ayeuna can ngarti. Naon salat? Gini sto salat teh abdi disugan aya nu mere beas da eueuh. Siapa nak kalau saya yang dibeli? Mah iya sholat ditukur kenjeng pangabutuh. Kudu ikhlas dulu. Nya naon maksudna? Iya. Awak tugas diri tu nak oge laksanakan sholat tapi adegan sholat. Naon maksudna di adegan? Itu tinggali batur mangis ngadegan tower. Jelik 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 tower salap dalap salap 180 derajat sanggeus jadi adegan tower pan teu hese hubungan ka Singapura ka Jakarta ka mana cukup ku halo na telepon eta teh lagu ka Bogor jauh geus sih boga ka Bogor deukeut kalangan ku jalan raya. Tapi apa itu bingung kali turun tina janela. Tatangana mereka pokok nanti nanti. Buka kabogo goreng patut. Rupa nate meniru syak. Disamper ku si ayah. Disamper ku si ayah. Lu gitu udah klip ngerana. Ayah. Gus gus gus. Gitu ya wayah nasarare aja bisi aing ke bisi ya mau bisi menang tugas deh ningakeun ieu tempat pek tuluykeun sing malandiri temongkeun ciri nu mandiri nu ngancik dina diri anjeun abeh mararaju hirup teh barokahna gede barokahna lurat teret. Allah anjir gelelut itu Bima gelelut anjir muah kuat Bima sya goblok tuh sya gusti jungkel deh. Wah dunungan aing oi ditonyok oi dunungan aing wah dunungan aing dia gagah iya sya muah kuat Bima. Wah kuas ya kalau wincak ni. Bima bakal keok mana dia? Wincak ni keok. Bima jing. Wincak ni. Gimana kita tuh? Duka duka tuh. Di mana sorana belakang? Cek aing bakal menang mau Bima. Di mana sih jatuh? Di dia. Baru kan nanti kadengeng udah ayo ngegelen dengan oi. Ayo jalan mana? Batur nanya, batur si Bima mana? Oh, ayo gitu. Dek naon si jiji ke dia tara sholat? Jomonis tara sholat isya. Emang naik sholat ya kudu bebeja kasiha. Wah, dina osong lagi bihun katarima siya sholat. Tapi kan di poni. Oh, tina hadisna, oh tina Qur'ana. Anu diikat sholat. Bakal ditarima. Goblok. Dimana-mana gini di kopeha. Ngerti? Aisyah itu pakai naon-naon. Apa jadi pake? Dek naon siya datang kan ya? Naon, ditandai naon-naon. Wih, anjir, dua anon. Nah, tadi ada dunungan tegelut. Bisa. Kan ancap cina eles ya orang. Dan maksa ada nyokot karet tapi narau. Siana udah nasi Bima. Ayo guru na. Guru na. Buh. Yang ngaku guru na goblok. Ngahina saya. Didinya tau ngajago tak ke jelma iya. Wah bahaya. Bahaya. Ia teh jelema teh keur nguriling neangan tanding nya serang neangan lawan. Saumur hirupna can nyahoan digeti serangan. Pecahkan tasirahna dagor pulingis.
kuat modar. Lawan nya. Aisyah teh bener dulurna si Bima. Eta kareta teh dek dicokot dititah kudu gablegna belegung. Eta naha lain di bejaan. Lain pake cara gelut. Pokona sakur nurek nyokot kareta bindara musuh aing. Oh kitunya? Iya. Wani kitu ka aing? Alah. Puh. Hidup kosongnya. Maka jeung teu wani sagala. Eta nanya maka diri sia aing mah gede awakna. Nya geuleutik aing mah meunang ngaraut. Bener. Nya geuleutik aing mah campernik. Cih campernik. Puh. Eta nyidu tilu kosong teh teh. Nyidu kosong. Nya Aisyah teh aing mah ahli usik tah. Murid pacuncun. Murid pacuncun atuh. Bener. Prung. Tega lara, tega. Mati, dor. Prung siapa dingdung, belajar. Auh. Auh. Bro. Hu. Bro. Hu. Akang meni weka geuleuh ka jalma goreng patun. Cicing sia teh. Rezeki. Geuleuh ah. Tamu aya, tamu aya gairah atuh da buta tamu. I want to see underneath naon teteh. Wow, big. Jabri big teh bareng. Black big. Nya black nya big. Lain meni weka geuleuh akang. Lain mun urang mah di kolornya euy. Ada buta mah tara. Lain tara kapoe tapi tutung. Kakakap teh. Alam ni lecet. Oke teh lecet tegal. Urut ngabeca. Marukana kumaha urang ye euy? Heeh. Adik. Setan. Lompat ka mana? Kusik si anjing. Kusik si anjing. Kadi anjing. Anjing, kadi anjing. Khawatir. Lain menenjang hei gitu watir. Elah, mereka nak kumah. Aji kena siap. Menang saya setan. Jok siap. Mereka nak kumah, aji. Ayah kakuhul merun. Wah. Amak kentep. Kuman si setan. Power ni kejebur kena mah. Aing mah kami nak bina tuin si cek. Setan si setan sok sia. Ayah nyaho. Eh si ini satu yang mojok leh satu leh satu kena jing. Watir atulah. Akan aja ga. Lain batir bodoh. Aduh akak kacai gitu. Syah Semar. Ditita ku Semar bapak aing Semar teh. Bapak dewek Semar teh euy. Melotot. Burukan ulian. Semar. Kelana Semar nu mana ieu teh Semar? Semar. Lamun anjeun nyaho ka Semar cing kumaha rupana? Beungeutna bodas. Tuluy awak hideung. Jangkung penek, penek. Teh make sandal sabeulah. Mak
buuk jadi bodas kuncung ngarana. Beungeutna bodas, beungeutna bodas, awakna hideung. Hideung. Hayu leumpangna kitu tah. Aok kakok. Jawot. Teu nyari. Nah, sia. Da bagian abdi teu matu. Aduh akang. Aya jadi pejabat tong ngabodor. Kana wakilkeun ka abdi ngewa. Urusan aja dari pejabat. Aing ngomongna dua anak. Gede teuing. Ujang. Wadi ujang. Amuy. Amuy. Ye. Sen udah hak kami teh. Tobat Gusti. Atuh naha lain kita tadi anjing ngomong jadi kita Semar gitu. Man, nepi ka jogol. Eta impian jelas. Jelas jentre. Bener itu anakna Semar. Pandewek teh cepot. Ieu dawala. Itu maritis jubah. Nuhun Gusti, kaula bebas tugas. Ugana jigana mah atuh lamun kitu mah pek. Geura asup ka beulah ditu di dinya aya kareta. Geura sarare we dina kareta. Geun. Kaula nu ngagusurna ngantuduhkeun we jalan-jalanna. Ka mana dibawana? Ka Amarta. Sabab dek seserahanna ti Amarta. Dan bae aing nu ngagusur. Hish. Wah, kakenyang keneh ku kaula. Pekeh cing rineh dina kareta. Tuduhkeun di jalan-jalanna. Sok atuh cepot naek. Moal abdi mah. Nah, bade ngabantun muning. Ka kategas awat-awat. Oh. Kakayaan bapa maneh teh loba cepot. Luyuh layah. Luyuh layah. Nah, eta Semar. Nuturkeun sangsara we tiba heula. Padahal loba hartana mah jeje. Jeung Semar mah lamun dahar taranawaran. Dai teuing Semar mah. Teuing Semar mah. Apa da? Mun cing cara lebok kada ditempo teh kalah ngiceup nih. Aki cepet buku teu nawaran. Aidahar teh ngajak aya rek ngisi ngajak. Sok kada sarare we ka itu. Aung agan. Ieu abdi mah bade teras ngabantu muning doana we. Ya cokot buru-buru bot. Hebat bapa maneh. Lain waktu aing hayang ngadongeng jeung si Semar. Kumaha sajarahna ieu? Wah panjang. Wah. Panjang geuning keur diwartoskeun ku abdi. Mun kada ngangge sasajen. Wah, di kada ngangge apel jin. Bang tipu sia teh mah. Sok buru-buru bae naek ka hiji. Tah, nah. Urang nyokot muning euy, hayu buru-buru. Kapoe jeput saputing hees eta penak akan udang deui isuk-isuk muning can kapangih lain di mana bujeng hingga ka muningna deuleu bauna ge eueuh tapakna ge eueuh tapakna teu aya taina ge lapur nah di mana ieu teh ruka taina 100 teh loba kubek ka ieu ka dieu ka lapangih jeung tai aing sorangan nah 100 teh loba muning teh lah naon bawa bensin hilik naon aya suluh gararing aya aya walungan urang useup heula aing mawa useup na wayah jeung kenur kari eupana beureun ngalawe neangan de jangkrik ka pana mata ku cangkilung tanuar awi urang useup heuy
Oh, atawa pacolek, heuh. Oh, pancolek kalah deui. Oh, pancang kilu kalah di lampu. Oh, pancolek kalah di deui. Lecom com lah nah makri kakawenan sih teh. Capek-capek. Lagi subuh atau mana? Ayo teh ke arah sih teh. Arah naon ke arah pada muning jan ka panggih. Bate enggak mau bodoh. Lu beh muning jan ka panggih aing nya leuh. Asal mun ka sembung. Aya panggih nu ketika napi ka kitu bapak, bapak teh rek ngabebenyokeun aing gitu. Boang ngalejokeun ka. Ngalejokeun heuh. Kalau jauh kan, meren hayang disangka benghar. Hayang disangka benghar, boga muning, hayang kapuji kudunungan. Oh. Padahal meren muning nama kasih dijual. Akang kan dari pura terangan. Ya, akang. Hese capek susah payah teh kasih orang ayo nak itu. Benar, benar kang. Ngalaman hees, ayang ditegah siawat-awat. Bari di Tegal. Ngabelaan dunungan bade nikah. Akang ngilu hese. Nah, ari si lain dunungan beger teh kalah dikusurukeun. Ai dunungan beger teh meni rewel gitu. Alah, Jang. Akang. Mudah-mudahan atuh si Neng. Laras. Nya eta mayang arum cing cios ngajodona. Nya jodoh nu patotos akang. Atau iya nu kawan maksa nikahkan putra putri nate cingnya rumah tangga anu awal turnu akhir mawadah sakinah warohmah teh aja eh atau anu digusaran sineng aluna mudah-mudahan be atau jadi istri anu sholihah amin seurit gina panjang yuswana amin hah amin nakang karena Pak Haji Erwin bos obat jin ya cik eta teh bos obat jin washing berukan teh matak deka tara meuli pakaian nu ngalebaran oge ge sok aya nu ngirim alah ya ulahna kang kumaha nya ka mana neangan lah naon geus bangis ya teh heuh nya ta acan. Duh, ampun aing. Sugan ayah atuh dirinya meureun, aya waduk-wadukna. Akuha. Lapur aku kuring di kaki du lapur ka wetan teu aya ka kaler weleh ka kulon kosong. Kalapangih jeung nini-nini. Kalapangih jeung lonok. Nah, nini-nini keren yang ngasih ayah. Eh nyata kitu narek balik ka Bandung eta mah ka Garut. Ayah. Lain kumaha atunya ieu teh kalakuan bapak teh? Boa-boa kana. Boa ngalejokeun ka urang kitu. Bayangkeun sia duk munding 100 pedutna sapoe sakumaha? Meureun kudu aya, ayeuna mah teu kaambeu-ambeu acan mana buktina tayina geus eueuh. Eueuh. Ulah moa teu namru atuh. Geura pek pikir ku si deui. Oh, kudu pugu atuh urang teh. Duh, lamun aya HP mah nya urang teh. Mun aya jaringan da tower oge eueuh sia teh. Mun aya sinyal. Mun aya sinyal atuh da tower. Naon sinyal teh? Hah, si beleguk. Tinggal geuning hileud aya nu eueuh buluan dicabak teh sinyal. Geunyal atuh tamu. Geunya masuk di kulub, ganyol tama. Sejauh atuh. Hay ganyol mah ceuk bapa oge sia teh ulah loba ganyol sok terus pasea. Banyol. Ba tama banyol. Banyol mah di mana hujan gede sok banyol, banjir. Jadi jauh. Lain setan Allah. Tidak gede lagi. Hari banjir mah eta teh lembur popotongan neng cucu. Banyar. Eta mah pacar lembur maru si ayah
Hai Banjar mah aya laguna. Banjar mana? Teh Banjar mana? Banjar mana? Banjar itu pangsisina. Wayang. Jauh wayang. Jauh tina Banjar kana wayang sih euy. Teuing sia eta mah. Oh. Lain eta kumaha cuk bapak teh bemeh init ngining. Oh, kumaha teh? Wawadi lah cek. Oh, apaan kadenge mun ku sareng kada bareng ini cokot muning. Di tengah si awat-awat. Pangihan. Oh, oh. Naon? Eta urang poho. Naon? Pangihan si dadung dawuk. Nu ngangona, heeh. Ulah uyun. Tah si goreng cilakanya jelema teh bodo poho balanga. Ku poho oge okay, bisa kieu ye bisa dipu. Bisa wae. Direngge teh jan mah. Eta mah hejo. Tah cilakana manusia teh bodoh poho bumi langit sawarga neraka. Tapi direngge teh kitu bari lagi. Ai si dadung dawuk teh cenah mah koncina teh dina tangka sadagori. Oh. Tangka sadagori eundeuk-eundeuk aya sadagori nu kumaha? Tugeuningan nya kurang pangalaman teh kitu. Gede tangka sadagori mah sarua jeung kalapa. Kawung. Nu sagede tangka kalapa mah ieu sadagori. Teu beda weh di sadaadan meureun. Atawa sada nu menta diterahkeun. Ih, siapa ni tenyari? Eka batur mah. Eta sadagori mah gigireun sia tanu kitu tanu hese dirabutna teh. Leutik tapi page eta teh cenah. Ceuk urang subang mah eta teh ubar ieu asapurat. Asapurat. Dirabut bersihan akarna godog we. Cageur. Cageur teh asapurat teh Kang. Digodog. Cager teteh asam uratna asamna mah cager ngan uratna murunggut. Ciduhan nasi eta lain lah si eta ya wae pi omongin anaknya teling si eta mau beak-beak pi omongin ayam ay asamna mah cager ngan uratna heurah. Kuratna kejer dilegeteh. Nu kitu sadagori teh heuh. Sok geus gibrik-gibrik sugan. Nu sok euy. Sok sok ningian acreu ningan. Ah, ngebul. Geus kade-kade. Ngebul leuleuh teu kebelebeg naon lah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jayuna jaya di darat jaya una nu calik di sirah cai. Sang ratu mut putih bebenga baju mingkem. Ulah jaya ulah ganggu ah. Dengeng teh padang lain, Aceh lain. Dekat itu teh ya. Da cebuhan naon mun teu puguh edanana di patokanana. Makhluk naon leuleuh teh? Lainnya urang jadi gede hate ayeuna. Oh, akal. Gede hatena. Oh, di lemur masukan teh urang nu goreng patu teh. Jadi aya we. Aya nu leuwih. Leuwih. Heuh. Eta bentuk nepi ka kitu. Jika kapong-pong si sok tanya kayaknya. Assalamualaikum. Punten.
Campurasun. Rampes. Apa? Rada apa? Hoduyudu. Campurasun ada bahasa apa? Hoduyudu. Maapalen. Maapalen. Paling oke ngaran sangkudu. Campurasun. Rampes. Bade tumaros ya. Dupi salirate. Jing balen siang ngomong na. Jing pika hartian batur siang ngomong je. Tuh. Olah. Siapa nak bade tumaros ya bete? Bahasa nau ni tak goblok. Dupi. Naon dupi de. Lah. Maun. Abdi teh saleresna teu ngarti aing goblok. Bahasa naon sia? Bangsa naon sia? Manusia. Bahasa Om Wani. Pokona sia cing balik ngomongna bae ka harti ku aing naon ya? Aing kres digeuingkeun. Digeuingkeun nya. Naon sia teh kalanga wayang? Abdi teh naon abdi teh naon? Paparin bahasa sia. Lah. Hayang lancar ngomong jeung nu kitu. Hayang. Nah, kudu adaptasi. Sagala rupa ge kudu bisa adaptasi pindah cai pindah tampian. Tingalikeun hayang lancar mah. Adaptasi. Jujuk euy. Jeung si Om adaptasi. Sampurasun. Rampes. Aye nu ngaran Dadung Dawuk sia. Aing tuh dengekeun. Marakan. Heuh yeuh. Itu. Hai tangkurak sia saha? Udah aing mah biasa ngomong gitu atuh. Eh dewek mah gawe jeung mena atuh. Tara kasar dewek mah. Wow, mulai percaya kain deh. Jadi apa kerja? Siapa poin tu ulin lagi jeng naun? Bugu siapa poin lagi ulin jeng muning paling gemuran arang kia. Jeng puyuh paling oke. Ngaran aing dawala. Ah, itu je deh sah. Tanya telan sekuri ngalana cepot. Orang mana sih? Kuring teh urang tumaritis. Tumaritis di mana? Amarta jauh. Jauh tong ka itu. Dek naon sia datang ka dieu? Heeh, dek nepungan sia. Hoi nepungan aing. Heeh. Nyaho di mana aing? Nyaho ti bapa dewek. Saha bapa sia teh? Bapa aing. Heeh. Semar. Dek naon ka dieu? Dek nyokot muning. Muning jeung oplet. Muning naon? Muning. Muning mana? Kapan sih ya nu ngangon muning telit? Heeh. Di mana muningna? Wah, di bejakeun. Sabaraha hiji muning teh? Tus. Hah? Tus. Naon cenah? Cus. Tos. Eta teh singkatan tina saratus, jadi tus gitu. Iyalah tungtungna kapan di urang di lemur aya geuning nyalukan nyalukan ngaran teh tara beak kabe. Tara tungtungna we. Lamun asta jing ngajing. Lamun dawala dau. Dawala. Lamun semar yut. Nah jauh. Nah tina semar kana yut, apan burayut. Oh. Mundawala nyong. Eh pan monyong. Lamun cepot gek. Ah naon gek? Naon gek? Mau kana wujud goblok. Ai manehna? Ari manehna? Ya, da bisa ka batur sia tamah. Ko jadi muning teh 100, tos. Bener syukurna barodat. Heeh, nyaho di mana sia? Eh, tak kuring terek nyokot muning eta teh dititah ku Semar kuring teh. Muning nu mana? Muning nu dikukut ku si lain.
Nu 100 dek dibawa ku sia. Goblok sia. Ngambek deui tu. Tekuk ka nyuluna geura euy. Umawani nih jaman muning aing di mandian ku aing, di parapan ku aing, di angon ku aing, di urus ku aing. Di renehan? Da jalu, goblok. Ayo narik di jokot ku siat, goblok kakenyos. Make rasa tuh goblok hirup teh. Oh iya oke. Da kurik teh moal pati-pati ka dieu lamun teu dititah mah ku bapa aing. Bapa siana cenah ka dieu ditagor ku aing. Hor. Nasya teh ngajago ka bapa aing. Yah, memeh bapa aing ge aing heula beureun anakna goblok. Aing teh dititah ku bapa aing, nah ku sia teh dibikeun aing teh anakna. Nah, sia teh molotot. Wanian, jajan. Emang aing sieun ku sia? Kumaha ieu meuni hese pisan jelema teh? Jelema pe. Ling. Sikat rekan. Angin nongol oi. Iya. Tapi kasih sangkeleng gitu ka jelema saliwat kan. Tong sasangkeleng kumaha mun ngelepek beli deui. Oh, itu jelema kekerek panggih atuh. Wanian eta nangga. Bari teu karasa ku aing na ge. Oh anjir. Sakitu ka beretak. Tah tetangga mah kudu kieu atuh goblok. Aduh. Dola, dola, lieur aing. Alah. Gusti, mata kula ulah sasa. Alah nepi ka tutung kitu. Mata kula hampang leungeun. Sia teh. Alah. Ya. Sarepi barudak teh geus arinit kitu cu. Nah, dah tadi ke jam 7 tos angkat. Hah, sia teh gede bohong. Demi Allah jam 7. Demi Allah wah. Eh. Naon wah? Ngadon harareh dulu itu. Sareng geuning di semung teh. Ay ay ay. Nah, hangit dulu. Nah seperti sepayana oh, geuleuh itu anak aing tararutung sapertos nutung di bentar gelap leujang bisa jadi be sare teh disaruakeun jeung dicicih sare teh meunti bra geuleuh itu abuhi nepi ka kitu-kitu atuh cenah kitu Bim. Moa teu pagadagan si dadung dauk di heureuyan meureun sia goblok. Bisa jadi. Dilonying teh pasti. Di banyolan meureun teh teh wa. Kulit waru angan darus sinengul. Biidnillah. Sageur. Eta geuning si kalising. Si kalising. Kira udang bin ah hei ah kaya akak geus hirup geus kawal hei maon hari siling kuring mapaeh keneh udang syah loh banyak gusti pulang hari es di tempat munding banyak paeh munding agojon jeng si ibu itu wesh gue teh si dadung dawuk. Loh. Aduh. Naon teh? Datang-datang Joni Ju eka kolot teh. Datang-datang Joni Ju eka kolot teh. Tong macem-macem. Bikin malu. Eta yang digintil. Jangan bikin malu.
sama anak. Kan bapak tahu bahkan anak itu besar kemaluan. Malu. Maksudnya mah gede kaera. Gede kaera. Tidak kandal kulit banget. Montong akuanan, itu gak beleg mah. Nggak sih teh ujung-ujung ngamak kai. Gak malah tuh. Nya, nanya nyana. Mau ada pencetan ke mak kuring? Naon. Saya kira-kira tiga belas munding untuk akuanan. Ngaku-ngaku kebi. Nyebut kebi kai. Hakim geus netepkeun narupa kejadian teu bisa jadi tanpa sabab, nya memang ada sebab. Geuning buktina si Dadung Dawuk teu ngaku bahkan itu munding bapa. Bahkan aku atuh punyaan kau. Coba pikir sama lu. Enggak nyebut lu atau ka kolot mah. Abang. Ieu mah akuanan. Kumaha parang pagi teh? Oh, ditanyakeun si teh Munding mana? Mana Munding teh? Bener cenah 100 Munding teh. Syukurna barudas lain beungeutna. Aina syukurna barudas mah nya Munding anu beungeut bodas cenah teh marmot. Ceuk si Dadung Dawuk. Ah, bohong sia. Nya ada walanya, ah henteu tuh. Nah, siapa tengah rojong kak ingin dong. Si wala betar bohong si wala mah. Ah si wala penjara. Mana si om ditanyakeun deh ku si dawala eta Munding derek dicokot di titah bapak aing. Atuh pantesnya di kasaran di bapak lemas betegar tiun. Pagi ke atuh jeung dewek. Tah heuh geuna sia geus sia gelut euy. Teung kade teungeuna ulah lawara. Oh, sia anu nganggap enteng teh. Tatu sangka makhluk itu ai jebet ai kusak teh ai. Nyaan. Tah kusorangan teh eneuk-eneuk keur sok. Di mana eta gigireun? Biji aja. Bapak, aya musikna alus, Pak. Tah, dangukeun, Pak. Tutu nyurung kuy, Pak. Tuh, haseuh pemitina teh. Mimiti gamelan nepi ka sinen teh ngurukana. Cing, tah taun 2800 bakitu tah. Teu pugu dengekeunana. Ta eta Pak geus sok tanya. Bagea. Euy, ieu dewek. Saha sia teh? Saha sia teh? Tuh, percaya Pak. Percaya soha krab sia dewek Semar dek Semar dek Udin sebodoh cing aing ya dewek Semar deuleuh nu boga Munding teh budak nu bogana ge milu ngurus atawa ngalongok yeuh mah ratusan taun nolol ge tara lamun ceuk dina hukum mah panmeureunna ge teh geus hak uing Munding teh geus hak milik aing. Yes, daya siling buruhna. Naon buruhna? Naon buruhna?
silain sakitu ratus tahun ngurus munding teh dulu dewek geus bebeja kahiyang otipati Jagatnata sadiakeun kursi nu kosong cadangkeun keur si Dadung Dawuk jadi dewa jadi sawarga. Ayeuh. Hebat dulu. Tina gawe nepi ka kitu euy tah. Nya si horeng teu kudu dipikahayang teu kudu diudag-udag aya geus waktuna mah euy. Lamun bener buktikeun. Buktikeun heula muning. Sok. Hei, kebonai nu nemongan mana? Ulu ujang itu. Allah nyawe mana? Ya, ngajajar di lejalu ungkul le 100 detik. Wah hebat. Mana? Uu atau ayah kene nasya teh. Bida-bida teuing. Baca cerita na itu. Selamat ngagubrakeun wae eta. Batur-batur kuun. Mangah geus nyawakeun muni teh Bapak. Heeh, syukur. Sok silaing tungkul. Apunten moga saja ngomong jangalanya teh bisi katipu eta di dunya. Sok Bapak Semar ge kapungkur cenah ulah sagawayah mikeun. Kudu diuji heula. Kitu ai geus sumping mah dedengkotna Mang Aceh cing. Lain beunghar jeung bapa aing euy. Heuh. Eta teh muring jeung bapa jang geus nu sarerea we kitu na sia teh. Hong syukur. Diuk. Wah, wah bapa. Lajeng wae ieu Dadung Awuk. Disalinan ku Semar Badranaya dijadikeun dewa di sawarga tina pengabdian ratusan taun. Den nerah kingkang salin busana den nerah salin busana aya korsi nu lowong deuleuh di sawarga maniloka pek geusian. Jadi dewa dewek geus nyarita ka Batara Guru. Aduh, atur nuhun kaula nuhun. Ya, ka anak batur mah Semar nepi ka kitu teh. Aya anak sorangan kuluhu mah diantep we. Acan jang, keburu modar. Nah, anak-anakan. Heh, pek grainit. Atur nuhun atuh kaula nuhun wilujeng wae. Wayahna pingpin anu 89 dina waktu seserahan teh kudu milu ngaleut ilaing nya eta ngajajab seserahan juragan Arjuna ka nagara Dwarawati. Nepi ka ngarti kitu ning. Ngus jang. Ah, lain kasih ya. Sok ketuk pimpin. Ayo gini. Kabayangkeun seserahan menak jeung menak. Ngaleut ngeungkeuy ngabanaleut bari jeung dewa-dewa turun ti sawarga, tukang hiasna, pangapit pangantena. Kabungahan jeung kabagjaan moal bisa digambarkeun ku carita sanajan sakumaha endahna basa. Boh ramena, boh ituna, boh ieuna. Tah atuh ku kituna meureun heuh dewek teh karinyaksian oleng panganten juragan Arjuna. Sakumaha anu parantos disuhunkeun ku Gusti Mayang Arum parantos laksana sadayana? Atuh ku kituna mangga urang sami-sami nguah dina waktosna hajat. Panginten abdi ge bade ngado. Kitu tah. Kasadayana pamirsa TPI anu aya di mana wae, mudah-mudahan bae sadayana anu nonton nu ditonton boh TPI-na tetep jaya kalayan
salamina aya dina rahmat sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ila lampahan Arjuna Rarabia dan Nabi Partakrama urang cekap kene dugi ka dihapunten jeung sagala pikalepatan. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah.